Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah. Para wargi anu mulia, para mitra kaum dangu, para pendengar yang saya cintai. Kembali saya mengunjungi para pendengar yang saya cintai akan melanjutkan tugas yang kemarin tertunda, yaitu cerita mengenai Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Para mitra, kamari urang dina paturai parantos ngagambarkeun yen kumaha prosesna para wargi sadaya tingawitan Kangjeng Nabi Ibrahim kenging wahyu kedah cenah mencit Ismail. Kamari tos digambarkeun. Samali para wargi sadaya, urang sadayana nu ngagem agama Islam diwajibkeun pikeun ngalaksanakeun ibadah haji saumur hirup dengan sakali para wari. Sakali dina saumur hirup. Waktosna tos ditangtoskeun nyaeta dina bulan Julhijjah para wargi sadaya. Kitu diantawisna. Atuh agama Islam mengundang manusia yang beriman dari seluruh bangsa dan negara untuk berkumpul di Mekah Al-Mukarramah sekali seumur hidup, yaitu melaksanakan ibadah haji. Lianti ngayakeun cenah para wargi sadaya silaturahmi di antara umat muslim sadaya, nyaeta manjangkeun duduluran cenah para wargi sadaya, oge nyaksikeun anu disebat syairillah, yaitu tempat-tempat yang ditempuh Ibrahim, Ismail, dan Siti Hajar dalam menjalankan perintah Allah. Oge para mitra sadaya nyaeta nanjeurkeun syiar kebesaran Allah. Atuh tempat-tempat eta tangtos engke ku bapa-bapa nu parantos atanapi nu bade angka tahun ayeuna tiasa atuh eta kabuktoskeun. Ka bapak-bapak ibu-ibu nu kantos ngalaksanakeun ibadah haji kantos ninga ma tempat-tempat ya anu disebat geuninganan cenah Ka'bah, oge Talaga Jamjam, Sofa, Marwah, Arafah, Musdalifah, Jumroh Ula, Jumroh Wusta, Jumroh Aqobah. Nyaeta para wargi sadaya salajengna oge ngalaksanakeun ibadah haji ku ngagunakeun pakaian ihram. Ai pakaian ihram teh nyaeta nurutan pakaian Ibrahim sareng Ismail nalika bade dikurbankeun teh para wargi sadaya. Nalika Kangjeng Nabi Ismail bade dipencit ku nu janten ramana nyaeta dikorbankeun. Kitu nganggo anggoana teh anggoan ihram. Kitu para wargi sadaya. Samalih mah Ismail munut kanu janten ramana. Mun ceuk Sunda mah meureun kieu, Abah sok ta ieu ihram atau pakaian anu dipake ku abdi ayeuna engke di mana abdi parantos maot, tangtos pakaian ieu pinuh ku getih sangakeun ka ambu cenah kitu. Sangakeun ka ambu kanggo tilamsono di mana ambu hiji waktos emut ka abdi anjeunna cekapku nyaeta nyepeng ieu anggoan. Kitu para mitra pamunutna di Kangjeng Nabi Ismail. Atuh kitu diantawisna kamaritos kagamarkeun kumaha salajengna para wargi sadaya, mangga urang teraskeun deui ieu acara. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Atuh kaayaan tempat anu di sakuriling bungking Talaga Jamjam mangkin lami mangkin rame. Seueur anu ngajugjug, seueur pada ngadeg-deg ku jalmi-jalmi. Ti mana pada datang, terutami para mitra rombongan-rombongan kapilah. Para padagang, para sudagar dina waktu sarita, pada datang kadinya tujuanana teh nyaeta hoyong nyanak cai. Ari cai jam-jam ngagulidag teh lain bobodohan cenah para mitra. Teu saat-saat sok sanajan disiukan kumang pirang-pirang jalmi, disiukan dipake keur cenah nginum onta jeung sajabana, dipake kapentingan manusia dina waktu sarita, teu seep-seep. Samalah dugi ka ayeuna ge teu seep-seep para mitra. Cobi eta cai jam-jam dicanakan ibadah haji teh mang juta-juta para wargi sadaya.
Lamun saurang para wargi sadaya mawa eta cai jam-jam ngahajang mekel ka bumina cenah keur oleh-oleh 10 liter paling sakedik kitu nya. Gira mangga etang para mitra eta cai jam-jam teu seep-seep dugi ka ayeuna. Malih mah eta dimanfaatkeun ku masyarakat di Mekah. Eta cai jam-jam teh para wargi. Dugi ka ayeuna teu seep-seep. Kitu kaayaanana eta talaga jam-jam dina waktos harita. Atuh para wargi sadaya beja ieu oge cenah para wargi geuninganan cenah ieu kadenge ku hiji suku atanapi ku hiji suku bangsa anu manehanana aya di daerah luar kota Mekah. Nyaeta nu disebat bangsa Jurhum teh. Maranehanana atuh pada datang ka eta tempat. Manehanana ge nyaeta maksudna mah rek nyokot cai ngamangfaatkeun eta cai jam-jam anu tuluy ngocor teu saat-saat. Ibu Nabi Ismail yang menjaga air itu pun tidak berkeberatan. Nyaeta Siti Hajar teh. Mereka diperbolehkan sebagai tamu-tamu yang terhormat. Dan mereka pun berlaku dengan baik, tunduk pula kepada aturan-aturan yang ditetapkan oleh Ibu Ismail nu katelah Siti Hajar teh. Memang para mitra Nabi Ismail teh beuki dieu beuki dewasa. Malah mah para wargi anjeunna ge tiasa bumen-bumen hirup di sakuriling bungking masyarakat nu loba. Anjeunna salamina mawa jalmi-jalmi kana jalan hade. Diajarkeun cenah para mitra tata krama kahirupan anu sae. Diajarkeun cenah ngobrol anu bener. Tah mulai harita timbul bahasa Arab anu saperos ayeuna para mitra. Kitu. Tuh. Tingawitan harita timbul bahasa Arab cenah para wargi kaawit nama unggal suku boga bahasa sorangan we kitu para wargi sadaya. Tingawitan aya bahasa Arab teh tingawitan harita. Atuh salajengna Nabi Ismail oge nikah sareng salah sawios di antara aranjeunna. Salah sawios istri rupina mah nu kinten-kintena kataksir. Anjeunna para mitra sadaya hirup rumah tangga bumen-bumen atuh dina sababaraha waktos lamina. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para pendengar yang saya cintai, Nabi Ismail menikah dengan istri yang pertama ini. Hidup Ismail tidak kekal dan tidak lama. Karena sang istri ini rupanya tidak begitu baik. Begitu pula orang tuanya yang selalu menginginkan perpisahan antara suami istri. Yang akhirnya suami istri pun terpaksa berpisah. Dan dengan istri yang kedua Nabi Ismail hidup kekal. Dan dari istri yang kedua inilah lahir beberapa orang anaknya. Dan turunan inilah para mitra sadaya. Ti turunan eta para wargi. Ti Nabi Ismail, ti istri nu kadua eta. Lahir engke para wargi sababaraha turunan salajengna teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu diandawisna para wargi. Kumaha kaaya Nabi Ibrahim? Ai Nabi Ibrahim pada melana teh ngan kitu we anjeunna teh para wargi sadaya. Angkat-angkatan atuh cenah kaditu kadieu ceuk paribasana ngitung lembur ngajajah milangan kori pada melan Kangjeng Nabi Ibrahim. Tujuanana teu aya sanes mawa umat kana jalan hade kitu. Bari para mitra sadaya atuh anjeunna ngantunkeun anak sareng pamajikan. Tujuanana teu aya sanes anjeunna ngajajah ke seluruh pelosok padang pasir yang maha luas. Bari jeung anjeunna nepangan rombongan-rombongan ngajak kana agama anu bener, nyembah Allah, Tuhan semesta alam,
Adapun Nabi Ismail tetap berada di sekitar telaga Zam-Zam dan terus-menerus mengeluarkan air telaga tersebut, sehingga tempat itu semakin ramai juga, dan Ismailah yang menjadi kepalanya. Pada suatu hari, Ibrahim mendapat wahyu dari Allah untuk berangkat menemui Nabi Ismail, guna mendirikan rumah Allah, yaitu Ka'bah, yang tempatnya di dekat telaga Zam-Zam. Setelah lama berjalan dan mencari-cari, akhirnya bertemulah bapak dengan anak ini di tepi telaga Zam-Zam, bercakap-cakap dan melepaskan cinta kasih karena telah lama mereka bercerai. Di dalam memuncaknya kegembiraan atas pertemuan itu, lalu Nabi Ibrahim membisikkan kepada Nabi Ismail akan wahyu Allah yang diterimanya. Hei anakku, kepadaku sudah diperintah Allah untuk mendirikan sebuah rumah di tempat yang agak tinggi. Mendengar perintah itu, Nabi Ismail dengan segera menundukkan kepalanya, tanda taat dan tunduk kepada Allah, dan dia tunduk kepada orang tuanya sendiri. Dan tanpa banyak bicara lagi, dua-duanya sudah sepakat sepaham. Segera keduanya menuju ke tempat yang ditunjuk Nabi Ibrahim. Mulailah kedua nabi suci itu dengan kedua tangan dan kakinya sendiri mendatarkan tanah, meninggikannya, mengangkut pasir dan mengumpulkannya untuk dijadikan rumah yang diperintah Allah, yang mana Allah memberi nama rumah Allah, atanapi disebut Baitullah, atanapi Ka'bah. Di tengah-tengah bekerja keras dengan mengeluarkan peluh dan capek, kedua nabi itu memanjatkan doa ke hadirat Allah, sabdanya, "Ya Allah, terimalah persembahan kami ini. Engkau maha mendengar, maha mengetahui, hei Tuhan kami. Jadikanlah kami muslimin untuk Engkau. Begitu pula anak dan keturunan kami semua menjadi umat yang Islam. Pertunjukkanlah pada kami akan cara peribadatan kami. Berilah ampun terhadap kami karena Engkau yang maha pengampun dan pengasih." Ucapan atanapi doa Nabi Ibrahim yang diucapkan dengan berdiri di suatu tempat di dekat rumah yang sedang dibangun itu, tempat inilah yang dinamakan Makom Ibrahim yang sekarang ini. Setiap orang yang tawaf sekeliling rumah Allah itu diperintahkan melakukan sholat sunnah 2 rakaat dan berdoa. Sehingga tempat itu menjadi rebutan terus-menerus, tak pernah sepi atau kosong dari dahulu hingga sekarang, dan insya Allah sampai hari kiamat nanti. Eta para mitra dilambangkeun teh ku 2 tapak sampean Kangjeng Nabi Ibrahim. Eta lambangna para mitra. Tangke bapak-bapak sareng ibu-ibu nu kantos kaditu, oh nya kitu cenah. Tapi anu bade angkat engke kaditu gambarna tanapi lambangna ku 2 sampean Kangjeng Nabi Ibrahim. Kitu para mitra, mung lambang eta. Dan selanjutnya setempat itu menjadi rebutan terus-menerus dan tak pernah sepi atau kosong dari dahulu hingga sekarang dan insya Allah sampai hari kiamat nanti. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu acara. Nalika ngalaksanakeun ibadah haji, wah, sakitu pinuhna jalmi para wargi. Di Ka'bah teh kitu, nu tawaf teh pinuh, di masjid pinuh. Dah sugan ai umroh mah kosong. Ih, sami we para mitra, sami we pinuh para wargi sadaya. Sami teu aya salsena di dinya mah, tetep we pinuh. Nu bade ngecup ka Hajar Aswad, wah, pasadak-sadak tetep.
atuh cenah para mitra nu bade salat di makom Ibrahim ge didinya tetep pinuh para mitra. Sok sanaos sanes waktos haji dina waktos umroh biasa gitu. Tetep sami pinuh. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para mitra, pamiarsa, para wargi kaum dangu. Atuh cenah para wargi sadaya, ucapan Kangjeng Nabi Ibrahim waktos harita. Anu kacida pentingna ngandung dua hal nu kacida pentingna. Pertama, persembahan kepada Allah, sedangkan kedua berisi permohonan atau doa. Permohonan atau doa itu adalah agar Allah menjadikan Ibrahim, Ismail dan anak turunan mereka manusia yang muslim, beragama Islam, yang artinya menjadi orang-orang yang beriman dan berserah diri kepada Allah, dan agar Allah menetapkan agama dengan segala peraturan dan tata caranya. Ibrahim dan Ismail lalu meneruskan pekerjaan, menyelesaikan rumah tersebut. Setelah rumah itu hampir selesai, ternyata masih diperlukan sebuah batu lagi. Akhirnya Ismail mendapatkan sebuah batu yang luar biasa, berwarna hitam dan mengkilat. Karena gembiranya Ibrahim dan Ismail menciumi batu hitam itu sambil berjalan, mengelilingi rumah tersebut, lalu memasangkan batu hitam di tempatnya, yang hingga sekarang dinamai Hajar Aswad atanapi batu hitam. Para mitra kaum dangu, tadi juga disebutkan bahwa saking gembiranya Ibrahim dan Ismail mendapatkan batu hitam itu sambil diciumi terus mengelilingi rumah yang dibuat tersebut. Dan selanjutnya hingga sekarang setiap orang bertawaf kelilingi Ka'bah disunahkan pula mencium batu itu. Hingga sekarang setiap saat dengan tak putus-putusnya, siang dan malam kaum muslimin yang datang ke sana berebutan mencium batu tersebut. Dan bagi yang tak dapat menciumnya karena terlalu ramai dan sesaknya, cukup mengacungkan tangannya ke batu tersebut dan diciumnya tangan yang diacungkan itu. Namanya istilam, para mitra. Sekalipun tidak diwajibkan, tapi setiap orang Islam yang datang berikhtiar sehabis tenaga agar dapat mencium sebagai suatu sunnah. Mencium Hajar Aswad memberikan keperasaan kepada kita seakan-akan kita yang menciumnya. Mencium Nabi Ibrahim dan Ismail yang pertama-tama mencium batu itu, yang menimbulkan perasaan pula seakan-akan kita mencium Nabi Muhammad SAW. Para sahabat dan semua kaum muslimin yang pernah datang dan menciuminya dari dahulu sampai sekarang dan seterusnya. Ciuman yang menunjukkan kecintaan. Kecintaan inilah yang menarik banyak orang Islam di seluruh dunia untuk berhaji dan bertawaf keliling Ka'bah atau rumah Allah atau Baitullah Haram, yang dimanamai juga rumah tua atau Baitul Ma'mur, rumah yang selalu ramai. Dikunjungi manusia dari zaman ke zaman sebagai Baitul Ma'mur yang ada di langit yang selalu ramai dikunjungi para malaikat. Aina walaras waktos nase para mitra, mangga wilujeng kantun meka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.